Ayo. Kenaon nih Mang? Ante. Hitung hutangnya. Sok nyawanan. Terus eta keur naon kikituan? Dia gerak dia. Dia. Aing keur ngitung rangda. Hai. Moal. Tapi iya ngomong-ngomong lo ngena bau naon terus nyebak naon sugan tadi sepira itu kagak bujur saeutik. Wah, pantesan bukan nih. Pani urang teh rangga aya 7. Ayeuna tinggal sabaraha? Mah kari hiji, Mang. Yang kari hiji kuduna kari sabaraha tuh, Mang? Kamis aya nu ngarawin. Tadi nama ingin komunitas. Komunitas naon, Mang? KPR, komunitas penggemar rangda. Tapi da ari rangdana tinggal hiji mah percuma kayak kalah kabisi garelu teh. Aya wae Mang. Sok zaman keresen yang duit. Mending aya mana yang anu ngasilkeun duit atuh, Mang. Tah, heueuh, usaha naon ye? Ternak tenggek, Mang. Di Bandung aya perusahaan membutuhkan tenggek sapoena 10.000. Kumaha ternakna? Kelamun geus loba kumaha ngajualna? Loba Mang di urang mah, asal urang daek ngumpulkeun. Jabah hargana lumayan, Mang. Harga kahijina 100.000. Bayangkeun, Mang, urang bisa sapoe ngajual 10. Tuh aing tereh beungarnya euy. Aing mah kudu nyeun menuan unggal poe boga penghasilan sakitu mah euy. Ning aing kakaranya lain bebe jati bareto. Mureun aing pensiun dagang mandoan ari kitu mah. Tapi poho aya syaratan. Syaratan kitu. Arek aing mah sapoe 1 juta marek dipajuan ku aing mah lah. Neangan duit ka mandi duit 1 juta. Berat Mang syaratna. Berat kumaha? Kudu nu hijina 10 kilo. Lain kitu, Mang. Syaratna eta tenggek dijejerkeun, dientepkeun. Da juragan tenggekna nganarima tenggek nu datang ka ditu digiring, Mang. Maksudna eta tenggek nu 100 dikiring ke Bandung. Kakarya dibayar. Bang kawara hari sugan bener. Bro,